Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faslun utawi iki ku pasal sawiji surutu izaza illa hajari utawi pira-pira syarat susuci kalawan batu iku sama niatun wolu. Ayakuna sawiji yanta ono ieu hajar iku bisalah satin ahjarin kalawan telu pira-pira batu. Wayan kolan yanta bersih opo al mahalu panggonane wa ala yajipalan yanta ora aking opo an najsu najis wala yanta kila lan yanta ora ulah alih wala yatro alan yanta ora katekaan ing najsu opo akhirun najis kang wewene wala yuja wijalan yanta ora ngaliwat sopatahu ing lupat lepit bobokonge si wong wa syafatahu lam hasapahe si wong wala yusibaulan yanta ora ngari lan yanta ora ngalindih ing ieu najsu opo maun banyu wan takuna lan yanta ono opal ahjaru pira-pira batune ikuto hirotan kang suci. Paslon narotosna riye pasal sahiji martelakeun kana surutu ijazah ilhajari ari pirang-pirang syarat suci ku batu sama niatun eta aya 8 manarupana 8 teh aya kuna kahiji enta kudu aya ieu batu bisalah satin ahjarin kudu ku make tilu pirang-pirang batu wayan ko sareng yenta kudu bersih naon al mahalu tempatna wa ala yajipa sareng yenta ulah aking ngajauhan non najsu najis wala yantakila sareng yen ulah bulak balik wala yatroha sareng yen ta ulah kadatangan alaihi kana najis naon ahorun najis anu sejen wala yujawija sareng yen ta ulah ngaliwat sobhatahu kana lupat lepit bobokongna si jalma wahai syafatahu sareng hasapahna si jalma wala yusibahu sareng yanta ulah ngalindih sareng yanta ulah ngaliwat kana najis non maun cai wa antakuna sareng yanta kudu aya naon al ahjaru pirang-pirang batu tohirotan eta anu suci. Tegasna ari sapirang-pirang syaratna susuci ku batu teh aya 8. Hiji kudu kutilu pirang-pirang batu, 2 kudu bersih tempatna, 3 ulah ka buru garing najisna, 4 ulah pundah pindah, 5 ulah kakeunaan ku najis anu sejen, 6 ulah ngaliwat najisna kana lupat lepit bobokongna jeung kana hasyafahna si jalma, 7 najisna ulah kakeunaan ku cai, 8 batuna kudu anu bersih.